Mak, ari nempokeun Teh Rina mah najan janda ge meuni kaherang kitu ih. Kawas parawan. Nah ari emak jadi rana teh meuni hauk kitu siga boled kulanas. Bedegong teh sia ka kolot teh. Yo, ari ngaran kikituan teh kudu make duit. Lamun emak mentingkeun kana awak, sia mah dadaharan. Ya sesuai budget we atuh mah perawatanana. Tah buuk we urus teh. Ulangan digegelung wae jiga sayang puyuh, jaba rontok deui. Mahal sia teh perawatan rambut teh. Jeung deui asa hoream lagi ka salonna oge. Mak, zaman ayeuna mah geus praktis. Merawat rambut kini bisa dilakukan di imah. Komo buuk rontok mah. Pakai Natur Hair Tonic gingseng mah. Ini adalah hair tonic yang sudah teruji secara klinis, dapat menguatkan akar rambut dan juga dapat mengurangi rambut rontok, sehingga rambut tetap sehat dan juga kuat. Dengan wangi fruity yang menyegarkan, aplikasikan Natur Hair Tonic Ginseng setelah keramas dalam keadaan rambut basah dan juga bersih. Dan pastikan sudah menggunakan Natur Ginseng Sampo dan Natur Hair Mask sebelum menggunakan hair tonic ini agar mendapatkan hasil yang maksimal. Natur Hair Tonic Ginseng ini tidak mengandung alkohol, sehingga aman untuk kulit kepala yang sensitif. Dan formula barunya dapat membuat rambut lebih lembut dan juga wangi. Untuk produknya bisa dibeli di official store Back to Natur. Tah mak, da ayeuna mah perawatan keur buuk geus aya, tinggal mikiran keur lebaran we ayeuna mah. Batur mah tuh geus nyari cilpi kueheun ti ayeuna oge. Ah, mah mikiran keur lebaran emak mah. Lebaran ayeuna mah mah sekali dijieun. Kuehna ge engke we lebaran. Hor, nah, Pan keur hajat kuehna oge. Hajat. Hajat naon emak? Pan mare kawin deui. Habisnya dari tadi. Dibuang sayang. Habisnya tadi dai. Jauh kan? Nya. Habisnya dari tadi. Oke jari. Dari tadi. Ngali tadi ya. Habisnya dari tadi lain habis dari tai. Anu mana mau tai? Ari bieu kareuneu. Enggak. Tilu. Orang-orang membuatku hanya orang Minggu depan si Otoy. Minggu depan si Otoy. Aing teh seuri maneh nyengir. Minggu depan aing da eta ngajak teh seuri. Disarut teh seuri dede mah. Ari eta seuri. Udah teu kuat. Minggu depan eta si Otoy. Si Otoy gitu biasa emang. Teu kudu make tajwid. Si Otoy. Si Otoy. Minggu depan eta si Otoy. Teu kudu mah. Berarti lo Minggu depan eta si Otoy. Ya gitu. Ada yang ngompol. Kieu we si Otoy gitu ieu mah Oh, kudu. si Otoy. Udah mana Otoy. Cai mata. Heh, piceun heula seurina piceun Cai heula. mata. Berencana. Berencana datang ke rumahku untuk nanyaan. Aduh. Beren. Berencana lain bencana. Berencana. Sebelum si Otoy datang ke rumah. Tilu. Sebelum si Tuhnya. Hey. Berencana datang rumah ke rumah. Jadi yang seri wae. Buang sayang. Masih saja lah dalayut dengannya. Masih kok bukan sudah. Gala, gala, gala. Tilu, tilu. Kalau si Eis halus saja pun saja. Tilu, tilu. Kalau si Eis halus ya pun saja. Aing kan. Sok, hiji, dua, tilu. Kalau si Eis. Nek bener oge deh sia mah. Alah sesengiran. Hiji, dua, tilu. Kalau si Eis. Hiji, dua, tilu. Kalau si Eis alus ya hareupeun saja. Ya mana kayaknya anu ngajak seri mendingan. Tilu. Ya sudahlah. Ka dieu. Dua, tilu. Ya sudahlah. Terserah mana saja. Dua, tilu. Ya sudahlah. Terserah mana ya. Dua, tilu. Ya sudahlah, terserah mana saja. Umi nu saya sih eta naon. Ya sudahlah, terserah. Dua, tilu. Ya sudahlah, terserah mana saja. Ka dieu mah hiji, dua, tilu. Lah sudah. Hiji, dua, tilu. Ya sudahlah, terserah mana saja. Terserahlah. Eh, hiji dua tilu. Ya sudahlah, terserah maneh saja. Tilu. Ya, ya sudahlah, terserah maneh. Hiji dua tilu. Sudahlah. Eh, dua tilu. Ya sudahlah, terserah maneh sudah. Saja lain suja. Tilu. Ya sudahlah, terserah sudah maneh. Maya angus. Bruh. Tadi aku lihat Ceu Ibet ke rumahmu. Iya, mau pinjem piring buat acara di rumahnya nanti. Tapi minjemnya juga tidak tulus. Kenapa? Soalnya piring-piring aku ada merek sabunnya. Mungkin dia merasa era. Kenapa harus era? Kan masih sarua piring. Entahlah. Terkadang dia itu suka agak lieur. Cunihin sekali ya. Gak mau pakai piring hadiahan dari sabun. Padahal kalau di rumahnya piring swing saja masih dipakai. Kalau aku mah piring kayak gitu udah dibalangkeun. Ya iyalah, untuk apa diingu? Selain rupanya yang butut, piring swing itu sangat beresiko sekali, bisa menyebabkan tangan kita rahet. Aku pernah loh, rahet berbulan-bulan tidak cager. Masa sih? Memangnya tidak diubaran? Sangat susah sekali mencari ubarnya. Sudah nyobaan belum pakai getah cau? Cepet kering loh. Dan lagi, lukanya jangan dulu kakenaan air, biar teres sembuh. Percuma, tidak akan sembuh. Ubarnya hanya satu. Apa itu? Cinta. Cinta? Memangnya yang rahet apa? Mana? Bruh. Dibuang sayang. Cinta. Tong seuri. Cinta. Cinta. Nah, gitu mah jiga pareum hayam. Cinta. Nah, kieu mah jiga nu. Cinta. Nah, make nyabak eta. Cinta. Oke, jadi kadinya, ari kadieu. Nah, Cinta. Nih, lagi jadi di dieu nih. Nih dieu Umi hate mah. Cinta. Iya, lain ieu tah. Kacamata we caian. Cinta. Tilu. Cinta. Lain kadi. Hah? Katanya mau indit zumba. Nggak jadi, tuurku sakit. Kok bisa? Kenapa? Mana aku tahu? Tanyakan saja pada tuurnya. Eh, tuur, kenapa kau gering? Ah, lieur kau. Eh, semalam aku tidak bisa hees. Kenapa? Semalam aku gegetret terus. Sepertinya kasurnya merang. Makanya kalau ti beurang, kasurnya jangan digali, biar tidak merang. Aku kan kalau siang-siang suka rajin ingin hees, Marimar. Ya heesna saja di tempat yang sejen. Aku tidak bisa, Marimar, tidur di tempat yang permukaannya taruas. Soalnya suka nyareri awak. Lagian kerjaanmu hanya hees saja. Kalau siang-siang, heesku tidak lila, Marimar. Hanya salenyap. Tapi walaupun salenyap, dahdirmu selalu muyuman. Ah, kau ini. Ngomong-ngomong, aku pengen ganti sprei nih. Pengen pakai motifnya yang bagus. Pakai sprei California aja. Sprei California by My Love sangat terjamin kualitasnya karena sudah melewati proses quality control baik bahan maupun jahitannya. Dengan menggunakan bahan mikrotek yang berkualitas, membuat sprei California by My Love menjadi terasa lembut. Penggabungan beberapa bahan yang membentuk pola jahitan membuat tampilan bed cover semakin menarik karena menggunakan teknologi computerizing quilting. Warnanya juga tidak mudah luntur loh. Kalau motifnya? Oh, tenang. Tersedia berbagai macam varian motif. Dari mulai untuk barudak, remaja, hingga untuk kolot. Wah, iya deh. Aku mau beli sprei California saja. Iya dong, karena sprei California, sprei bagus. Dibuang sayang. Tilu. Aku mau ganti. Aku kak. Bruh. Aku semangat lagi. Aku mau ganti sprei. Dua tilu. Pengen pakai motifnya yang bagus. Eh, makanya. Ih bener. Lima ih dua tilu. Hadirmu selalu nyuyung mulung rumah. Bikin menu makan simple, tapi bisa bikin kita dedeuieun. Halo Baraya, kalian sama kayak aku nggak sih? Walaupun tadi pas buka puasa sudah makan, tapi kalau habis pulang taraweh, suka lapar lagi. Untuk menghilangkan rasa perih beuteung ini, aku mau bikin makanan yang sempat viral di TikTok beberapa waktu lalu, yaitu nugget geprek. Agar lebih berwarna, cengeknya kita campur. Selain itu, bisa membuat sambalnya juga jadi semakin lada. Ketika minyaknya ngajuruju, sambal gepreknya ini menjadi seungit, buat beuteung ini menjadi semakin lapar. Selesai, tinggal kita eksekusi. Lihat, begitu banyak butiran cengek ini. Aroma pedasnya pun semakin nyocok pada liang irung. Sebelum makan, jangan lupa baca doa dulu. Mantap sekali. Gak tahu kenapa, kalau makan sama nugget geprek, aku makannya selalu ngalimet. Apalagi kalau dalam keadaan perih beuteung seperti ini. Duh, lila-lila pedas juga ya. Untungnya aku udah siapin Nestle Pure Life, air mineral favorit aku. Pokoknya ini tuh klop banget deh kalau diminum sehabis makan lada. Soalnya Nestle Pure Life ini walaupun gak dingin, tetap seger loh. Tuh lihat, saking ngalimetnya tidak ada satu remeh pun yang tersesa dalam piringku. Next, barang jieun apa lagi ya? Komen di bawah ya, Baraya.